Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim وكرمه وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا أحمده على نعمه التي لا تزال تتوالى على العباد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Al-Mukarramun para alim ulama, majlisul asatidah wal ustadzat, wabil khusus Al-Mukarram Bapak Ketua DKM Darussalam, aparatur pemerintahan dan kusimpuri yang hormat, para sepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, sandrian-sandriati, keluarga besar Masjid Darussalam, kami sami-sami dihormat, oke mudah-mudahan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, inna iya urang sadaya biasa Allah ngariung silaturahim dina raraga tarhib Ramadan menyambut bulan suci Ramadan. Oke dina raraga pembukaan kegiatan pesantren kilat di lingkungan Masjid Darussalam. Mudah-mudahan Bapak Ibu pamausan urang dina wengi ieu singajanenkeun wasilah urang sadayana sehat wal afiat, kenging rahmat, kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, kekaraos waktos sakadang urang bade mayunan sasi Ramadan. Kantos urang salaku kaum muslimin sedang ngaraos bingah margi urang sadayana bade lebeteh kana sasi Ramadan pinuh ku kamuliaan, pinuh ku rahmat, pinuh ku maghfirah, pinuh ku barokah. Kumaha urang sadayana dina sasi Ramadan ge biasa meraih kemuliaan eta. Tangtos urang kadang mempersiapkan diri baik secara lahiriah maupun batiniah. Persiapan lahiriah dengan tawisna Bapak Ibu tingawitan ayeuna kadang disiapkeun secara individu setidak-tidaknya perlengkapan ibadah. Bapak-bapak sinjangna, acu kohona, mushafna, sarasan tadi ibu-ibu mengkenana. Sawios juga engaloge anu paling utama masjid. Pilih Bapak Ibu hoyong meser anu saya enggal mangga. Melihat diri di antawisna Bapak Ibu anu dipaparin kalangan rezeki hoyong berbagi. Nah saya nama ayeuna hukum ibadah berbagi sekolah kita biasa di akhir dinasasi Ramadan. Sebenarnya Bapak Ibu kalau ngabagi itu pada boboran. Kamu kalau Islam mah ngabagi bagi boboran,
panjang tuh seueur ayeuna teh sok bingung ayeuna teh sabili Ibulani bade masihan sanjang ka Ustaz Yusu kayu untuk saya lah biasa-biasa BHS excellent. Jantan Bapak Ibu upami bade masih mukena ayeuna supados diangge dina sajing Ramadan. Ya. Upami tayeu mamasian kumaha ibu kada mukenan enggal diangge lah dipastikan wae. Diangge dina sajing Ramadan. Upami anu lami tangtos dicuci heula supados bersih. Eta nunjukkeun dia urang siap pada mainan bulan suci Ramadan. Termasuk Bapak Ibu urang di bumi dibersihan saneskan di masjid pokoknya masjid anu enggal ieu teh nunjukkeun rasa gembira urang pada mainan bulan suci Ramadan. Namun anu teu kirang lawona kama urang sadaya justru pada bulan suci Ramadan teh persiapan batinnya bersihkeun manah urang. Di antawisna ku cara naon urang silih hapunten. Jantan sedajan saking Ramadan Bapak Ibu urang silih hapunten. Terutama suami istri. Bapak-bapak margi anu seueur kalepatan teh nyaeta seorang suami kalau jantan istri Pak. Seueur dosa teh dosa suami kalau jantan istri sudah lebih dosa ngabohong Bapak. Da upami jujur mah geus leusan. Termasuk ibu nu bedah. Apunten Pak abdi sedekah lepatan kacan jantan istri anu solehah. Abdi hapunten kantos nyusul lancingan Bapak. Mendakan aci 100 ribuan dalam kamar. Abdi dijempe we. Da bongana mun bebet sok dicopot. Maksudna masih hapunten kita supaya urang sadayana satacan masuk Ramadan teh tos silih bebas. Barangkali kalau jantan sepuhna Bapak Ibu masih kena aya sepuh sok silaturahim. Pilih tepi di luar kota sesang mudik bios ayeuna tiasa ngalangkungan telepon atau video call. Upami aya sok didinya nyungkeun dihapunkeun, nyungkeun doa. Upami urang dipabari kalangkungan rezeki sok, Mama, ieu kamu munggah. Tong seueur-seueur teuing lah pasian teh 30 juta. Segana kita ibu ramah ibu atau untuk komedi sekolah tahun Ramadan 30 juta. Berarti 1 juta sebenarnya. Antara orang sareng tatanggi kalau buat ayeuna pemirsa Bapak Ketua DKM ngayakeun acara peringatan ieu menyambut bulan suci Ramadan ieu teh sunnah Rasul. Jantan Rasulullah kami pada mayunan sasi Ramadan ngumpulkeun para sahabatna anjeunna ngadugikeun aya naon dina sasi Ramadan. Maksana supados jantan motivasi kalau para sahabat supados biasa ngisi eta Ramadan ku amal ibadah anu maksimal. Tabungan begitu anu katimu di samping urang persiapan eta bekal anu paling utami kalau urang mayunan sasi Ramadan teh ku bekal ilmu. Nah, bagaimana ilmu supados urang biasa ngalaksanakeun ibadah anu leres, anu sae ulah dugi ka urang lebet kana sasi Ramadan tapi urang teu ngalaksanakeun naon-naon. Surga jeung Nabi rubba su'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atas. Berapa banyak orang yang melaksanakan saum tapi dia tidak mendapatkan apa-apa dari saumnya, hanya lapar dan dahaga saja. Kumaha bicarana supaya kurang laras-laras biasa ngisi eta Ramadan bekal di urang ku ilmu. Insyaallah wengi ieu urang sami-sami ngabekelan diri ku ilmu. Saneskan di Masjid Darussalam tadi tos diuningakeun pembukaan pesantren itu luar biasa. Ieu momentum anu sae pada kae margi urang kali tos sataun langkung teu ka sakola gitu. Kan anu lieur teh ilmuna. Ibu mah mereka urang kali hiji dua pedang ngarjakeun ngabantuan nyeun PR mun geus lieur sampai ka pasean. Cobi upami ibu guru, bapak guru di sekolah tahu
moal dinten jabak anu diajarkeun aja sakelasnya 40 jalmi. Oh mau pamurang kalian muter wae. Jadi kasepetan. Jadi katinggalna ibu Ramana aratoh naik pesantren ka Darussalam teh. Margi lumayan lah, kami teu lieur teuing. Atuh da barudak ayeuna kudu sakola gerakan HP we. Terus mabar. Main bareng Mobile Legend. Dasar wae minumna. Lamun minumna mah lain mabar tapi ningalian iklan diskon. Kau kayak barang tunanya di alus mira resep eta teh kajeun ayeuna henteu ka mall waktu ayeuna mah kun bojo tara ka mall bisa jadi dana ringan tapi eta we moal bae sok aya pake Bapak Ibu mudah-mudahan sasasi aya pasantren kilat di Darussalam teh urang kali urang bade dididik turut kami dengan ilmu-ilmu keagamaan. Insya Allah umat isasasi intensif dan saya Ramadan. Saya yang diresiku kegiatan kita daripada barudak kamu itu para ruku. Ayo nanti karena HP bahkan juga tengah mungkin. Dan ibu lagi terseliuran dicari dan mudah-mudahan tamuran dari ke pesantren kilat mau main HP wae tapi hidup ke ngapalkeun dites dirinya ya. Tak mudah-mudahan pesantren kilat ieu teh sing nyandak manfaat kamu urang sadayana khususnya kamu urang tadi. Dah, bekal naon atuh? Urang kedah terang saum teh naon sih? Tadi dina surat Al-Baqarah ayat 183 Allah mengingatkeun ka urang. Ya ayyuhalladzina amanu ya jalma-jalma bariman. Kutiba alaikumusiyam. Geus diwajibkeun ka aranjeun kabeh asyam puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum sakumaha terus diwajibkeun ka jalmi-jalmi sarta acan aranjeun kabeh. Kanggo naon la'allakum tattaqun supaya aranjeun janten jalmi-jalmi anu takwa. Tadi surah Al-Baqarah ayat 187 diawali ku kalimat ya teh harfun nida panggilan kekasih untuk kekasih. Janten orang Arab kebiasaan upami nyauran kawargina ka sahabatna anu dipika cinta teh diawali ku kalimat ya Muhammad ya Aziz ya Habibi. Kanjeng Nabi barat upami nyauran istrina teu acan kantos ku Nabi. Rasulullah kajan kantos nyauran istrina Isa Ija. Tapi Rasul nyauran istrina ya Umairah wah yang kemerah-merahan. Memang Bibi Aisyah belum takone-kone. Tapi punten bapak ulah-ulutan kanjeng Nabi di istri bapak anak hidup. Maka bahasa Arab dia Hajar Aswad. Kata Nabi ya Maghrib. Nah ibu bapak, kurang tadi saurang Allah ya ayyuhalladzina amanu ya jalma-jalma ariman. Ieu teh panggilan Allah kamu. Logikana upami urang di saurang teu jalmi teu dekat cinta urang kedah atuh kedah mikir. Sapertos azan dikumandangkeun di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Laras muadzin teh muadzin, tapi hakikatnya teh panggilan kasih sayang di Allah. Allah anu parantos ciptakeun urang dipaparin rezeki ku Allah. Biasa ninggal, biasa nguping, biasa nyarta ku Allah. Kadang-kadang kalau di seorang Allah orang harus bingung. Tapi kesan ketik jami di seorang Allah ada dikumandangkeun hari-hari. Ngadon ngobrol, ngadon nyoa HP, ngadon gogoleran, ngadon lalajar TV. Malihan kesan ketik begitu ada dikumandangkeun teh sika nu kaget. Sapertos membayang ngupikeun ajan. Kadang-kadang upami Allahu Akbar. Alhamdulillah ya Allah kasasarri abdi badana tepan ngabun. Ieu mangadon sigan kaget Allahu Akbar. Kasasar deui teh. Kasasigan ngomong. Ya ada salat orang sekarang teh. Kita oge nalika Allah ningali ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan urang teh bingah, marhaban ya Ramadan,
Alhamdulillah ya Allah, pada Ramadan dari Allah mabalikna ila Ramadan. Kadang orang upami kurang terang, ayo diberi Ramadan tapi upami jalan untuk terang mah biasa-biasa. Bahkan lupa upami pada Ramadan dari ya bahasa dari ya pas lagi barang-barang mau ya tarawehan dari ya tapi guru masak jam setengah 3 coba udah terang utamanya. Tapi insya Allah orang bumi ayana kembali dan menyukur rasa gembira orang siap-siap pada menyambut Ramadan sebagai panggilan kasih sayang Allah kamu kurang jaman-jaman iman. Tak kumargi itu Rasulnya samping adugikan di antara khutbah Rasulullah anu sakitu panjang nanti meninggalkan di bulan Ramadan teh ayat ini ibadah di rukun Islam anu namina shaum eta diparentahkeun ka urang janten wajib. Jadi ibadah yang paling utama di sasi Ramadan teh saum. Ari saum artosna teh nahan tina sagala lumpih hal anu ngabatalkeun. Sapertos barang tua ngaleut, bapak-bapak, ibu-ibu ngarokok, melakukan hubungan suami istri. Tiiraha min tulu'il fajri tingawitan terbit fajar hatta ghurbi syamsi dugi ka terbenamna panon poe. Bentar, Bapak Ibu. Janten kedah diluruskeun janten saum teh ngawitanana teh tina terbit fajar. Eta teh ditandai ku azan subuh. Janten sanes tina imsak kadeu. Ya. Hartosna upami Bapak Ibu terus aya pengumuman yang waktu imsak parang geus dugi. Tapi ibu masih kena hoyong teut, biasa teu, biasa kene. Ya bentar ya. Biasa kene upami ibu hoyong teut kene buat langsung imsak. Dia sebab keyakinan kena. Ya. Nah, hati orang percaya imsak segala Bapak Ibu para ulama tapi ikhtiar hati-hatian. Maksudnya naon? Badai meninggalkan sekali badai subuh siap-siap direng ulah duit ka ibu kan upami dinten ka hiji ka dua mah biasanya sahur teh rencangan teh jeung tepung yen pikiran naik setik ke sekalian we atuh ka ulah duit ka bapak ibu nuju tuang nuju sahur cara tepung tiba-tiba adzan pangari tepung ke dia begitu ibu tuang tepung Allahu Akbar kumaha ieu irang kewe maghrib. Taulah terjadi seperti itu teh mata kayak imsa eta teh 10 menit satacan subuh jadi udah lirean atuh dirinya. Namun biar bapak ibu bapak misalnya nyesep ya terus imsa aya setengah batang deui saetu we Pak. Ngan ulah dugi ka engke pas adzan upami pas adzan mah eta terus ngawitan jadi. Tete supaya bapak ibu tenang abi kumanya geus imsak tapi tadi masih eus teu cawios. Dan selama itu mau persiapan dirinya. Dugi ka iraha, dugi ka terbenam napanan poe hartosna ditandai ku adzan maghrib. Janten lepat upami ayeuna bapak ibu saum abi mah sampai ka jam 10 udah kuat. Abi mah kaya tengah penting bukana. Komo abi mah mau buka-buka da kuat kene teh biasa ulah saum nyieun kebiasaan olangan. Rasulullah teu paparing contoh. Rasul saum tapi Rasul buka biasa standar jadi. Nah, Bapak Ibu kade ulah aya hiji oge anggota keluarga urang anu teu saum. Sebab eta teh dosa besar. Dalam kitab Al-Kabair Imam Badhabi mutib sababaraha Rasul jeung kamisna sing sajalma anu ngahaja buka hartosna teu saum padahal teu aya uzur ya sanes karena haid sanes karena tegamam sanes karena di perjalanan sanes karena nifas sanes karena sepuh anu terus repot sanes kurang kali kene ngahaja buka maka saur kanjeng Nabi eta jami teu tiasa mayar sanajan puasa sataun. Bentar upami ibu haid batal 5 dinten bayar 5 dinten eta mah. Tapi emang ngahaja bukan daya udur biasa kajenteung dibayar ku puasa sataun. Maka kada barangkali ya Bapak Ibu
ulah sampai kan nganggap enteng seueur ayeuna jalmi biasa-biasa kita puasa kumaha namun ibu menuju jalan-jalan kapayun ningali jalmi teu saur kana kumaha sikap urang husnuzon ibu husnuzon pilih aja menuju saur husnuzon meureun anjeunna teh menuju di perjalanan ada apa BG nama orang Citamiang oh menuju head mana lagi head oh murang kali kene manya budak kumisan oh meureun kering manya bering jalan-jalan oh belok jadi tak ulah nulika urang sadayana ninggalkeun antara binulika teu saum palahan ka aya udul sageri kopi malihat Bapak Ibu upami urang menuju tegamang di perjalanan oge kedah ditinggal tegamang naon anu sebab paman kana minkum maridun aw ala safarin fa'addatu min ayyamin ukhra maka barang siapa di antara kalian yang sakit atau dalam perjalanan bisa mengganti saumnya di hari yang lain tedamang naon heula ayeuna barudak urang pas anu ngaji nanti kurang terjemah asal eta we alim moal tafsirna alim moal fikihna da cenah dina Quran ge nu sakit piragi ararateul buka aja kunaon geus buka ya ararateul kang kunaon geus buka ya sacara rangkeul piragi kita mencibadoyun rek kalui panjang geura buka cenah di perjalanan kade anu dimaksud ayeuna teu damang teh didinya biasa upami Bapak Ibu teu damang bade buka saur mangga tapi anu kinten-kinten teu damangna teh upami anjeunna maksudkeun saum bakal ngabahayakeun kana dirina atuh nabi Bapak Ibu kedah ngomong obat misalnya teh berarti otomatis tidak batal dirina upami di perjalanan kumaha perjalanan anu kinten-kinten Bapak Ibu upami ngayakeun perjalanan eta hegi saum bakal ngabahayakeun artos moal kieu tapi upami ayeuna nyaman naik pesawat enjoy saum we eta lambung saya sorong banget komo ayeuna pirage di Taman Cimaduyut alun-alun ya Bapak di dunia aja raya di kepalanya naon pirage rek dipoto jeung juri baca orang jauh dan biru, jadi pentingnya pemahaman sebatas kita ini. Nah, salajengna Bapak Ibu, kumaha carana supaya saum urang berkualitas, supaya saum urang berbobot bernilai. Ulah dugi kata di asal geografi, rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'athas. Berapa banyak orang yang melaksanakan saum tapi dia tidak mendapatkan apa-apa dari saumnya, hanya lapar dan dahaga saja. Saum apa? Lapar nama, haus nama, tapi nilainya nol. Aku balik gitu, Bapak Ibu murang kali sadayana di samping urang melaksanakan saum anu janten ibadah pokok, urang bingkai saum urang ku amaliyah Ramadan anu sanesna. Sanaos hukumna sunnah namun berpengaruh karena kualitas saum urang. Artosna berarti kurang dilaksanakan laras-laras. Mana di antawisna amaliyah Ramadan anu janten aksesoris Ramadan supaya saum urang langkung berkualitas di antawisna nu kahiji makan sahur. Barudak asa tulis kade. Saur Kanjeng Nabi, tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Makan sahurlah kalian karena dalam sahur itu ada keberkahan. Dan Bapak Ibu makan sahur tuang sahur itu barokah. Urang disunahkeun mengakhirkan makan sahur. Upami subuh ka 4:30 cekap salatama sahur teh ka 4. Namun upami ibu mah tangkos ditawajul kedah siapkeun heula masak sageleutik. Ya, mas tengah opa ka ulah duda wengi teuing. 5 jam 1 ke sahur. Ya. Terus dirinya ahli gizi mau diingatkeun. Jika ibu-ibu periogi yang main sahur.
supaya sehat. Jadi ulah dugi kaki ongkot cenah sautnya hatu sumur tasiu. Tapi abi kada menceng, abi kada gering. Padahal pada sauna malah rasa kurangnya melepas. Maka menu sahur nu saya nama dia kawis na sahur. Sareng sayur-sayuran. Aya daging, aya endog, tapi aya sayur, aya buah-buahan, sahur sanes kan. Jantan ulah dugi ka sahur teh ku mie. Teh pangedulan. Bener eta biasana ibu-ibu nu hoream masak mie goreng deui. Barudak kade lamun sahur teh ulah ku kopi, ulah ku mie goreng. Ya, sebab kekuatan mie mah barudak ngan 2 jam. Ya, ayeuna jam 4 sahur ku mie tah jam 6 jam 7 teh lapar deui. Bentar, dia periogi ya. Strategina kan. Termasuk kan di upami menuju sama bapak-bapak ulah ngopi. Ngeteh ngopi air putih. Eta nu janten enggal haus teh eta. Komo ayeuna tos ngopi, saurna ku mie goreng mie tos makan jam 8 haus wae. Eta puntennya menuju saur mah awakannya belak wae. Ya, kada barudak, ya periode. Justru yang sehat-sehat. Ya, supaya simun orang tapi kiat dirinya. Nah, jangan tuang, tak ibu maksana disiapkan menuna. Tidak mesti mewah. Ya, kalau ada hari sorte kalau dijung daging kan itu gimana enggak? Seueur proteinan senes nah, daripada jelas endog mangga sekali-kali, daging ayam mangga, pulau emas mangga, jadinya mangga. Ngan ayah sayur ayah buah. Maksana supaya kurang sahur, orang yang tetap bugar, tetap sehat. Di samping kita naon, di samping orang tua di waktu sahur, kamu ibu mah sahur teh berarti tabung tilu ke atas buka. Pahala anak anda disabab ibu masak, ibunya yogi kan tuangan kamar menuju sahur. Namun puntennya punya, upami kinten-kinten ajan siapa melawan kamu bukan caroge ibu. Coba ibu masak berat. Upam tos beres, tos siap saji, sampai gugahkan bapak pingsan tuh ngagukan gencar gene. Kumaha itu ditiup cepil kan? Rasa rewes karena cepil bapak teh ibu. Pria soleh, lelaki surga, sabu. Surga ningna mah. Dia mengaku gencar di toker ku sampean. Jabangan nanti can udang. Kalau iya udang. Eta deuna pangahankeun nya. Kulo eta dina mejiko sari eta bang nyolongkeun, kulo abi bang nyieunkeun teh manis. Eta degersakeun carogena teh geresan deui Pak ngingking ke dapur. Enyi-enyi keur tadarusan si ibu eta ngadongeng ojo. Alhamdulillah abi mah boga sakit Pak. Dagingnya mun sahur tinggal we. Bapak ada yang masak teh. Subhanallah ibu caroge ibu mun soleh ibu. Ngan maneh oon. Bisa menyatakan naon waktu sahur teh supaya sahuran berkualitas wa yastaghfiruna bil ashar beristighfar di waktu sahur. Dan Bapak Ibu ya, simkuring maja ke Bapak Ibu salam isasih Ramadan dina waktu sahur menjelang buka ulawakan nonton TV. Jadi yang kita mengalami seolah-olah memang acarana Islami religius Pak. Tapi tesageri jami gara-gara nonton TV eta kehilangan momen bikin ngadoa jeung nyugun ampun. Jadi ngadoana teh sempat jeung ampuna teh sempat padahal eta teh saatul ijabah, saat doa diijabah. Saneskan kan ayeuna urang nu susah Bu, bade ngadoa di maqamul ijabah, di raudhah, di multazam, di hiji Ismail kumargi enak umrohna masih di stop. Manfaatkan saatul ijabah. Saat doa dijabah diantarisnya seperti malam akhir waktu sahur. Allah mengingatkan dengan hadis qudsi, tiap-tiap malam aku turun ke langit dunia, terutama sepertiga malam akhir. Maka barang siapa yang berdoa kepadaku akan aku ijabah, yang minta kepadaku akan aku beri, dan yang mohon ampun kepadaku akan aku ampuni dosa-dosa.
Dan barudak neng saya kade nanti soalnya paruman gitu ya sekedar nonton preman pensiun sekedar nonton ayeuna segala rupa sinetron cing atuh ibu peperihan atuh dina sasi biasa tangan lalajok isuk jedur sampai ke berang jedar sampai ke surai jeder sampai ke putih jedir dan sinetron anjing-anjing pintu berkah siang drama Korea sore menang kawayannya ya kayak negara main lawan negara ngaji mah ya nanti biasa aku merindu atau saya dari nama kesadaran si Muhammad saya bisa ambil ambil tapi kasih alasannya ayah nggak bisa itu karena aku dalam siriki tapi untuk apa siriki itu ternyata dulu masih Rafael siriki kalau ini siriki itu laporan masih ada barang ini yang siriki tapi dah pas ketiga sih ayah bu jantan bangsa menang upamitos beres tuan bapak ibu murah kali kalau tinggi baru dah Kesuluhan kita korup istighfar bari orang menyesal muhasabah abdi dasar doa saya astagfirullahaladzim kita dah satu ijabah embut ibu dosa-dosa kapungkur ya dari embut ya bahasa lucu anom ibu adita keralajo dengan bioskop balapak dan mainnya jam 5 hari tadi ya main jam 5 film teh jam 7 kan ada tinggal menteri embur bahasa alun-alun di foto teh dengan kita makin juga sileng yuk kamu kan dapat sih melihat tekung kira juga temu ingat masa-masa jahiliyah nabi minal sholat nabi pernah masang nomor nabi pernah masang punya buat tapi kantor sepuluh dosa-dosa juga ampun kau sambil orang dirinya mengulangi lagi sambil orang bertekad dirinya daya tadi analis saum anu bari urang seistighfar saum anu bari urang senyumkeun ampun eta bakal kayak magfirah teh ieu mah bojong-bojong yang magfirah saum lagi hanteu gagal yang menang magfirah we ampunan ari saum hanteu dan diikuti ku amal perbuatan soleh orang menyesal dirinya makan sakit dari Ramadan aya nama upami waktu sahur termasuk menjelang buka eta satu ijabah upami aya buka tahu genep di setengah jam teh putih zikir maca sholawat di antawis zikir anu diajarkan ku Rasul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Jadi orang nyungkeun ke Allah, ya Allah, kami mohon kepadamu ridhamu dan surgamu dan kami berlindung kepadamu dari murkamu dan neraka. Jangan zikir, ya. Sanes ngobrol ke para ruku. Eta, jadi menjelang buka sami. Jadi sanes semata-mata orang nuan-nuan tapi justru nantosan maghrib teh urang bersolawat, berzikir, sanes kunon ayo supaya saum urang langsung berkualitas bernilai. Salajengna Bapak Ibu, dina sasi Ramadan anu terakhir urang tilawah Al-Qur'an. Ngaos, barudak. Kata gedang pas pisan pembebasan jelas. Nah intinya mah masa nilai jadi ngaji Quran, tapi ini juga silesina. Aya fikihna, aya akidahna, aya akhlak. Eta mah bade tadarus ibu-ibu, bade ngaos Quran sareng tarjamahna, bade ngaos tafsirna, bade menghadiri majelis-majelis kajian-kajian. Intina urang dina sasi Ramadan seueur berinteraksi sareng Al-Qur'an. Mari Ramadan bulan diunsurkeun Al-Qur'an. Urang kada ngalunggarkeun santen Ramadan aya mah hoyong hatam. Upami kampungkeun sing sama digikeun one day one juz. Satu hari satu juz.
Tapi seueur anu protes ibu-ibu bisa ada asal loba sampai sajeur teh. Tapi asa meuning cangkeul. Oke dirubah ayeuna. Quran kan dirinya 600 halaman. Upami dibagi 30 dinten berarti sadinten 20 halaman. Kumaha cara-macana 20 halaman teh da seueur dicicil. Baca subuh 5 halaman. Oh. Kita selohor 5 halaman, terus asar 5 halaman, komitos maghrib kan giling neju tuang, kita tarawih 5 halaman, mau garaos pak, sadinten 20 halaman, 30 dinten 600 halaman hatam. Tapi jelas, ya terprogram. Nah aduh, jenabat kurang kita ngerti was Al-Quran Bapak Ibu, upami was Al-Quran mah, Bapak Ibu terus jelas nilainya ibadah. Sarang setiap huruf nama luar biasa. Terkajak Nabi, barang siapa yang membaca Al-Quran ya, satu huruf saja, maka dia akan mendapatkan 10 kebaikan. Aku tidak menyatakan alif lam mim satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Jadi kalau kita baca alif lam mim saja sudah 3 huruf kali 10 30 kebaikan. Ngomong pengurang nawasna sadinten 20 halaman sabaraha huruf. Nah, kebaikan yang mana? Bapak Ibu, seueur bentuk kasadong. Kadang Bapak Ibu, termasuk orang kadang urusan rezeki Allah mengatur. Urang sok nyanti rezeki teh tina usaha, rezeki teh tina dagang, rezeki teh tina didamel. Eta masalah sahiji pintu, Pak. Aya setidaknya 8 pintu rezeki. Jadi jamin di bahasa rezeki Allah teh aya memang anu teu dijamin ku Allah rezekina bojong-bojong kurang. Hewan melata aya rezekina. Manuk aya rezekina. Nu kadua aya rezeki min haitsu la yahtasib anu teu disangki-sangki. Ibu keur ngalamun we nya. Ribet kayak ngirim tempat-tempat dong. Assalamualaikum. Baca ieu pilih bade ngalasan kolom. Hewanana teu sakumaha panci. Ayo oke rezeki karena menikah. Jangan lupa mitos nikah di rezekian aja. Rezeki karena punya anak di rezekian. Rezeki karena silaturahim. Man ahabba yurzuqa lahu bi rizqihi wa in sa'alahu bi ajri falyasir rahimah. Silaturahim panjang. Ayo oke rezeki lantaran orang sedekah. Rezeki lantaran orang saya karena jantan sepuh Pak. Dan kedalapan yang rezeki lantaran didamel lantaran terpisah. Ya. Mantap bapak-bapak ibu-ibu, rizqun min haitsu la yahtasib. Sapertos pondok pesantren Nurul Iman. Dan ternyata ada amalan. Bagi ajarin hari ini bapak nanti bakal kasabar tuh proyek. Subhanallah. Ya. Diduga-duga nggak sabar dah salah selepat aja lah teman-teman nggak sabar ke pemerintah tiga dosa realikan subhanallah coba bilang ayah ngukur-ngukur usaha dagang masih bisa ngomong jadi senyakin bapak ibu kurang beramal soleh di antawisanya atau ngajar kaya rezeki termasuk masalah Quran tapi saya sebenarnya amun gitu pak ustaz ada yang mau digawe ada nama dengan ngaji itu dong gawe mangga mah ikhtiar dan diserangan pemas Quran diserang ibadah sebadas barokah kasar jam itu nu berpintu teh gawe betulun beunghar hantu piknik jadi lepas upami kitu teh tasana jam itu ukuran teh gitu teu bilah hidayah kasih termasuk ibu bapak urang mas Al-Quran sahuruf 30 ka saya kasaran mana? Ya sajankan panjang yuswa, sehat walafiat, diluaskan rezeki, kulawardi sakinah mawaddah warahmah, putra mantu putus soleh solihah, pikiran jernih, hati tenang, tidur nyenyak, makan nikmat, uang banyak dipakai, rumah menjulang, mobil tak terbilang, suami penyayang, anak rajin sembahyang, pulang ke rumah permadani terbentang. Makanan teridam dengan udang, rendang, kita kau pepek Palembang.
uangnya berlipat-lipat, rumah bertingkat, mobil mengkilat, punya anak rajin sholat, punya istri cantik memikir. Apalagi jumlahnya hiji. Eta mata sampai nggak ada ya. Jadi ulah dugi ka urang sadayana kehilangan momen anu saeueur. Terus pada sebuah mau terima halaman istirahat biasa we ibu mah beres deui, deui, istirahat deui, kita selohor, ngawas deui. Teu mau satu lira masak. Terus kadalusan teh diraha supaya ketika pinggir Ramadan ketika pinggir istiqomah ulah sok dijadwal-jadwal kada urusan urang mah sampai tanggal 10 we. Setelah 15 juta lah nyoba ke kamarana. Ajeun hanya daerah urusan atuh beda sibuk ayeuna teh nyeungan kue. Yang naon sih kue jang lebaran. Anu ningan bapak urang meunang ngasaan teh. Begitu asal kue ngasaan sarogena tong. Jang lebaran. Kamane-mane tutup we. Habis lebaran mah eta kue jadi kue deuleu we. Lawareang ngasaan. Entak ayeuna ibu masak kue hoyong diraosan ku urang kami, ku cara ge akan we. Atuh sak diam deui bae. Kebuka teh dina lebaran kan umum kue terus. Komo alasan ibu nanti tadarugan ieu mah sekan subuh. Sanes teh geng mangga. Kamu maksa sing beri ulah didikan dikorbankeun naos naon sih. Urang ngorbankeun tuprowi gara-gara dunia eta mah duniawi lah bangsa kue, rangina. Opa kan baris we nyari ieu. Semoga we. Rugi atuh ayeuna urang tetap punten Bapak Ibu kami biasa mah nya si pada salse teh enjing. Tana pengge Sabtu Ahad urusan-urusan sifatna duniawi bereskeun satacan Ramadan. Ulah ngaganggu Bapak-bapak, tok di ayeuna pasikeun acis teh ka ibu. Nah belanja ke pasar baru. Nah ayah hari umum ngapain ayah we. Tok itu bereskeun balanja teh. Di ayeuna isi balanya ari teu lancinan di ayeuna. Besok ribu ge mantap bilang ribu. Ke Ramadan ribu. Ya. Bereskeun sebagian bulan Ramadan fokus besok. Termasuk peminta darusan ke ibu-ibu kan sasarangannya tadarusan teh tinggal witan dugi ka beres teh kita dugi ka sedekah wajib teh kedah sasarangan teu kene kudu dipayun ulah sok licik ari pas manehna maca yang dibantuan ku batu ari pas matur maca manehna balik sadaqallahul adzim ustaz bener abi dipayun kita kan mewadah bisa nanti maaf kita dipayun pun lanjut pada kantor enggak saya pun anak enggak akhirnya kita tadarusan dengan ini nih di luar dan ya jadi Bapak Ibu maksa nanti sabab upang urang anak tadarusan naik urang ke kantor berarti urang menyimak ketemu pinggul terus kehilangan memanfaatkan rahmat Allah sebab uiti payun nong licik itu Bandungan bebatu menuju ngawang terus kami diantar Bapak Ibu di juta darusan sasarangan saya juga akan lancar mending sadar diri sadar posisi cali ngepinggul nonton maksa kita telah mengucap lancar maksa terayang maca jadi kami jadi guru darah rata mau menerbetnya panjang kita ngomong barang-barang atau jadi dia mata saya meninggal di ngepinggul kami diantar kita akan lancar kajabi upami beli privat khusus mangga eta tadarus Al-Qur'an seueurkeun nu katilu di bulan Ramadan sabada sabarang berkualitas Bapak Ibu seueurkeun sedekah berdak teh setidak-tidaknya orang maparin buangan leuteun kanggo anu jadi saum waktu berbuka sahabat menaros ya Rasulullah kami mah teu gaduna naon ya Rasul. Saur Kanjeng Nabi Allah telah memberikan pahala sekalipun kau hanya memberikan seteguk air atau sebutir kurma. Gimana kamu pas-pasan cepat bahasana bakat kau yang meraih pahala itu. Mengenai pahala nanti bu
upami urang masih tuang leupkeun ka manuju sawu di waktu berbuka teh sama dengan memerdekakan hamba sahaya. Diampuni dosa-dosa. Melihat surga Nabi, dia akan mendapatkan pahala yang sama seperti yang saum tadi tanpa mengurangi sedikit. Ibu kajadwal di Masjid Darussalam kaum masyarakat menyediakan iftar di Masjid Darussalam kayak ngebuka nanti 100 jalmi. Ibu ngadamel nasi timbal komplit gepuk kayak kampung jeung asin tambah tahu tempe sama lalap 100 dus. Dina poe eta ibu kayak pahala 100 hiji. 100 yang menuju saum anu hiji subhanallah. Semakin banyak pahalanya. Kita tinggal orang-orang kaya di muka di Madinah upami masian tuangan roti jus sare 100 sakontainer. Jadi upami menuju umroh itu dipaksa, ya. Menuju umroh pas buka itu kena rotinya ini kejunya, ini yogurtnya, ini jusnya, subhanallah. Jadi bapak ibu orang sedekah sedekah, saniskan kami tamih kusantunan kemurahan kalian yatim, ke fakir miskin masih ada sembako, ke kaum duafa, ke masjid, ke madrasah, jadinya bangga jadinya sedekah sedekah di bulan Ramadan. Mari punten bapak ibu karena saya terjangkit karena sedekah itu beban. Ada karena jajan, bentar sih pada naras aja. Bu, upama ibu jalan-jalan ke pasar baru, nyenak aji 100.000. Perawasan ibu asa agung asa adik. Kinten-kinten 100.000 cekap karena nama. Ibu ke Masjid Darussalam pengawasan nyenak aji 100.000 kamu dilebetkan karena celeng asa agung asa alit. Bapak-bapak menyesat sadinten sabungkus sasadi 30 bungkus upami sadinten ayeuna sabungkus 25.000 sasadi 750.000. Bapak lebar ke ngawarkeun artos 750.000 ka merokok. Itu dari bapak. Yang bangsa cingkuli upami bapak ngawarkeun artos 750.000 ka merokok biasa teh sedekah 750.000 satu-satu. Lamun di program ayeuna meureun tarawehan 30 wengi Pak, sawengi ngicil 20.000 biasa. Asa gede teuing kan. Eta teh nu beresep ngarowacan resep mancing. Nu resep musuh kau sabaraha? Nu resep ngagoe sabaraha? Ibu-ibu nu resep balanja-balanja sabaraha? Seger ibu reda tangan ibu diuai masalah di TCI-nya. Ibu-ibu sosialita. Gaul kemana-mana teh peringkat itu. Oke, kita mau kemana? Makan di apa dress code-nya? Pokoknya kita pakai warna lilak. Jika sore ada Natal atau pertunangan. Nyaman, bola sapatunan hak tinggi ya. Terus celana model begi zaman dulu. Belum kita tadi foto di sekarang atau jilbab nage dine Zaimah, Melika, Dio, Zoya, Aringeng, selain ngaji 2.000. Jantan bapak ibu kontan itu jangan. Terasa kamu jajan mengkonsumsi barang itu rasa tapi sudah apa sesama. Matang di sini itu Allah. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Bermudah-mudahan telah melelahkan kamu sampai kamu masuk ke liang lahat. Kita dalam penafsiran surat Al-Baqarah terjamin dalam harganya bakal dijerokan. Mana hartaku, mana mobilku, mana rumahku, mana villaku, mana emasku. Bakal jawab, sesungguhnya harta dan rezekimu apa yang sudah kamu makan sampai habis, apa yang sudah kamu pakai sampai rusak, apa yang sudah kamu sedekahkan, salian biasa memilih patur. Bapak Ibu dan biasanya orang seueur acis tapi kadang-kadang orang seueur orang yang berjami bunga artosna seueur tapi ternyata terbiasa menikmati kemarin Allah nitipkeun asa murah 15. Gaduh asa murah 15 ibu lain sulap eta teh. Nyari ibu. Terkengeng uang emping, jeroan, kadu, genjer, kangkung, kacang-kacangan.
tambah deui Pak dicek kalau ternyata kadar gula darah diabetes udah berat. Jadi asal teh manis, kopi manis, susu manis, kue brownies, pemote teh manis. Cek deui di tensi ternyata tekanan darah tinggi 210. Biasa jajan sate anu deket jembatan toh. Bisa jajan sate Pareman Buah Batu. Haji Haris Barapatan 5 Bagio Jalan Sunda dari stasiun Kampus 8 Belfor dari sananya sate Karang Anyar Gunung anu baheula mah di Karang Anyar 20 tahun yang namanya Koko. Apa kamu pengen liwat? Cek deui ternyata kolesterol LDL 250. Sur Aji sampai kemenang ada bala-bala. Cireng, ciming, cimol, bacil, basa-basi ganteng, masuk ikan, sinar bahari, Pak Haji Baden. Termasuk tegei uang mie kocok, seberang opal. Kemenang ada mie kocok Mang Dadeng. Kemenang ada bakso Apur, bakso Sultan. Termasuk martabak San Francisco 16 rasa. Kata lebih orang demo Jawa Timur martabak Purnama di depan desa. Ibu, kenapa ada Sir Aji sebenarnya berapa nama? Mending Sir Arto tapi tegeng barang pengenalan mending sakari tapi bebas. Mending loba bagaimana? Masuk ibu aja nih sama nih. Jalan-jalan ke alun tuh mandi terkenal. Ini buat macam guring dah. Dari sini manu diangge, bapak. Upah minta diangge, tanda-tanda rezeki murah. Mata kita tak besek, kita harus dibagikan ke ibu. Sebelum dia dari ibu, sok ayunan ini makan. Dan setelah mesti bakal kari mama, tertantang rezeki diborong barang ini. Amerwe, atas ini alih pun ayah tuh diborong ke salakinan. Ada ngaji ke dia ngomong. Pas mandi kunci nanya aku. Nggak ulang ke salah, ingat dia nggak sama bapak doang. Bu, gambarkan dari gimana diangge. Ayeuna jalmi bunga ibu ada mau pila, eta waktu sampai ka miliaran. BPAK datangnya bilang ada jadi bilana. Daya waktu sama menikmati dah sibuk bisnis sibuk di dalam. Saha anu menikmati bila. Anu menikmati bila saha kita. Lu ngajagi bila ibu. Ngajai balpoe. Nonton Persib lah di nanti timu gede. Ya bangunan sih teman tuh bayar listrik, tuh bayar listrik. Bayar sisa yogikan, coba digaji. Lu juga kadang murah kali 5. Ini boga pilanan ke getren. Mata ibu-ibu di TTI orang jangkuang. Kade upami gaduna nonte angge. Terutama Tupperware pake. Kemudian Tupperware tuluy. Pastikan diusan. Hari budak asal muka makin misting hadiah mentega. Termasuk ke pembakaran bahasa demo dengan 10 kali pakai kan naon sih pembakaran itu teh kalau di dusan kebahagiaan rezeki anu dituang saya nu diangger reksak tapi nu disedekahkeun bakal abad kapan bagja pisan di masjid mewah kan anu geus nyumbang berpartisipasi di masjid ieu sanos anjeunna geus ngantunkeun hek di masjid diangger dimakmurkeun pahala terasnan tang bakal katanak maupun dititipkeun ke merawat yatim ka fakir miskin ka kaum duafa sok teh urang teh mau budak tempe cibit ibu mau dipayun naon anu aya di bumi dibekal mah mobil bade dibekal mah eta kasur in the box dibekal mah bade dibekal kulkas dibekal mah jeung bajengan mah ibu nu diangge ku ibu ayeuna upami ibu mau tan dibekal mah piolitan jilbab sampai ka kaos kaki
pakai jilbabna di bulan kulit tete jarum nanti 12 sih. Pejang-pejang liana anu nempel di nararai ibu ayeuna. Ibu ngantunkeun eta nu sok nempel di nararai ibu biasa ke upami pas maot ditembelkeun moal. Ngitan eyeliner anu warna putih. Blush on maskara sudah produk krim pagi krim malam dari Natasha, Daydream, Nadine, Dedok, termasuk lipstick, lip cream, termasuk Maya Jelly dari Japra. Ini apa? Ada bagian dengan kerja Maya. Kita gelang mah, kita gelang ibu, gelang kita gelang. Upami ibu mau kita gelang ibu bapak dikasahakeun. Upami ibu mau dibayun kira-kira bapak ke mana? Paling jangan di banyak sodako, banyak punya tenaga yakin bagi miskin taruh motor kesempatan orang banyak berbagi supaya seorang berkualitas. Termasuk orang disunahkan upami menuju sahur, waktu sebuka tak menyegerakan berbuka, maksana begitu adzan maghrib malah nggak buka. Kayak dia lagi-lagi ada gizi mendingan upami buka langsung teh manis, kaget terus air putih. Anu sayana sunah Rasul kurma yang ganjil dilulah ya bu, air kurma teh naon bu, menguatkan, bikin kenyang tapi tidak bikin ngantuk. Jadi berbuka dengan yang manis-manis maksud kanjeng Nabi itu kurma. Nah orang kurma tuh diganti pukul cendol enggak pada buka pukul cendol kan pahala sunnah Rasulullah terkait kurma. Oh mau kita buka ku bala-bala hujan terus sebelah teh irahan ini dina Ustaz ada tapi mana resep? Nah nggak ada resep mah ngan ulah duwi ka urang pas dulanya terkait pahala teh kurma janten sunnah ya. Cara kita ibu kalau berlebihan urang mengkolok bala-bala beras cuanti sangu tapi terkenal dia udah aja jangan berlebih termasuk bapak ibu anu salajengna dina sasi Ramadan ge sabaraha seorang berkualitas salat tarawih. Bapak-bapak kayak alasan mah ibu-ibu rupiah ada aya udun dan juhed kata Nabi ayeuna aya pamongan naon dirinya utamakan sabab surga Nabi bang qamar Ramadan iman dan mahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang melaksanakan qiyamul Ramadan atau salat tarawih dasarna iman salat mengharap ridho Allah maka bakal diampuni dosa-dosa yang lalu. Tarawih itu tong jangka pendek. Ya. Nah, Bapak Ibu ayeuna nu bade tarawehan engke mangga. Ya. Tapi ulah diskusi heula. Mojo duk tarawehan di Al-Muqtadir atau di Darussalam. Di Darussalam salah imamna. Susah eta alhamdulillah. Dan saya bisa imam itu sok ganjang-ganjang. Oh, Pak, ibu benar ruku sama. Ayo main. Di ayam kan tarawih 22 rakaat 7 menit. Kita rek kumaha tarawih. Ujung-ujung ruku jeung sujud rakaatna leuwih. Oh, semua. Jadi tegak ngerusuhannya dirinya. Jadi yang santuy saja. Kan tarawih aja, rasa santai. Kerusuhan kemana? Nah, bapak-bapak, ibu-ibu jadi taruh dalam termasuk zikir ya tadi. Tajatan saum orangnya bernilai, upami diserahkan ke makan sahur, istighfar waktu sahur, jabat tadarus Al-Quran setiap pada sholatnya, sedekah juga, tarawih juga, bernilai bermakna. Sadiskan tadi kumah jabat masak oke, bapak ibu. Tapi di samping itu
saurang biasa rusak gara-gara urang biasa ngajar di lisan sareng sacaurang. Mata surga Nabi, man lam yada qaula zur wal amal bihi falaysa lillahi hajatun fima ayyada ta'amahu wa syarabahu. Barang siapa yang tidak meninggalkan ucapan yang kotor dan perbuatan yang keji, maka Allah tidak punya kepentingan sama sekali terhadap orang itu, sekalipun orang itu meninggalkan makan dan minum. Sia-sia. Mana sih anu biasa ngarusak karena saum urang? Satu fisol, bintu saum untuk pilih sawabu. Aya 5 perkara bakal ngarusak karena saum, akan aku ngabatalkeun pahala saum. Jadi saumna teh batal. Ngan pahalana no. Naon di antawisna al-kadibu bohong. Jangan ada dusta di antara kita. Dan jadi bapak kalau bade ngabohong ka ibu dan naon dan naradaga nyenangkeun. Contoh ibu lagi saum teh masak sambal, pas buka teh kumaha bapak? Sambal buatan kemana enak tuh. Pak, walar ku bapak enak. Ulang ngawalar sajujurna bapak. Upami bapak ngawalar sajujurna sakecap si bapak jadi kecap. Bapak kumaha sambal enak tuh cek bapak teh pangse. Nah, begitu dina. Oh, gitu. Yos, ini mah tuh minta biasa kan ibu masak bayi sayang, bayi saum, bayi jamur, bayi telur, bayi konjong. Beli waktu buka teh kumaha bapak beli konjongna rawat teh emang meuning paluang sih kalau ngadam mama. Nah, dina mama ini mah geus tamira lah beli konjong, mau bapak bayi kuya. Bapak malu kan sudah memakai dan sempat ngarawasan. Bapak ge mantap ngasa teh ngamalu mau pamit dengan malu mah meureun bapak teh ngomong kieu asane usia. Wajib gibahnya sekolah batur dari ibu jalan-jalan ke payung bari joggingnya menangkan sepasang suami istri menuju jalan-jalan langsung di komen jempe weh mau aja tinggal itu di salah kena di Moraken terima kasih aja tinggal di mana jawab pemajikan aja saudara kolor sudah nama terkawinan randang Wanda memang mengandung Pak, memprovokasi, mancing orang lain marah, punten Pak. Bulan Ramadan Bapak jangan bikin kesal istri. Utamikan Pak puji istri Bapak. Bakal senang ibu teh. Memasukkan Allah, bisa tahun orang Covid tapi si mama mereka melu curi. Ibu teh bari nanti apa Pak? Ramadan unsur yang mani tatap ke cara kita mana naon. Bapak teringat-ingat sambil komedi aku bapak. Mah, kalau biasa tahun komedi ada bibir asal tamat jadi. Aku kenapa sampean saya dapat dioperasi. Bapak mah bingung nyari awak tamatnya mari jejein. Ini harus jam di tukangnya sarua. Kalau mama bersare terus terang bapak mah bingung. Mau menantara saya buku penantu. Kalau yang lain saya menjahit pakai mah. Kalau menangguban saya gitu ya mah. Itu kan begitu kalau bapak kira-kira sakitnya di mana? Pak, demi isi bapak di judul nih polisi. Subhanallah, si mama capek begini ini. Kita berdoa semoga masanya berapa lama? Biasa nama panjang Yesus, mas satu abad gitu Pak. Mau majikan bersari sama demi tolong ya Allah. Mau majikan lain sendiri kalau begitu. Kira-kira bisa ditukar tambahan ibu bisa bilang mancing-mancing dalam desa maka kado pamili seorang bapak kado seorang yang Nabi suantan ibu itu ulah lampung tarik di batan suantan caroge nyarios ibu ulah lampung seur di batan nyaro caroge mata kuali seorang mama supaya ibu untuk jajarokan supaya setelah lampung tarik di batan caroge menghadap mayun tek cacat namanya mbak karena biasa dibantos ya mama mama kata saja bapak di mantan mohon bapak dan anak berkaci ku yang ajar kali itu ya semua panggil aku bisa lagi nanya mam kacamata di mana angger cek kali oke kalian aduh kayak ada olangan
sumpah palsu. Wallahi billahi tallahi demi Allah tapi palsu. Wan najru bisyahwat, melihat dengan syahwat. Bapak-bapak karek mata ngabuburit, teu ngabuburit kenal TVRI dek naon. Ngabuburit ka ngaji ieu barudak ayeuna masa neuneuh kilat ngabuburit teh neng. Ya. Kade tutup aurat cantik soalnya jangan pas mau ngaji doang ditutup aurat. Nalika Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ningali saisi nu digantung rambutna sampai otakna nampol. Sabab sok ningalikeun orangna di poenan panggon sanes murid. Untuk ibu-ibu kadenya tutup aurat salat terima subuh. Supaya ibu-ibu teh lamun bersenam sok dibaluka. Ibu-ibu kami Sabtu Ahad coba Tegalega mengaji dibuka sok ningali ibu-ibu nu keur sarana mending lucu. Anu ngora mah. Terus ibu-ibu ibu salat saja serangga tutup aurat kumaha Ustaz. Abi ge mun keur ngaji di Masjid Raya mah make jilbab Ustaz. Deui mah keur senam di Tegalega gitu Ustaz. Ustaz dan naon ka dieu? Olahraga. Seueur gogoda. Dina angkot, cuma untuk nyesep na angkot teh. Tujuh raos-raos nyesep ibu-ibu anu kene geuli seuseuh murah kali nyarek. Pak, ini mobil umum Pak. Bapak jangan sembarangan merokok dong, kalau mau merokok di rumah aja Bapak. Saya sih nggak apa-apa Bapak merokok tapi si kecil nanti saya terganggu kesehatannya Pak. Oh gitu Bu, maafin aku Bu ya, barengan barang merokok ditunggu sih Bu. Dipikir-pikir ayo dicarikan. Carikan ini. Bu, ibu jangan sembarangan dong berpakaian seksi begitu. Kalau mau telanjang di rumah saja Bu. Saya sih nggak apa-apa Bu berpakaian seksi begitu, tapi si kecil ayo Bapak. Jaga. Sedangkan intina Bapak Ibu, ucapan orang, sikap orang, perbuatan apa dinilai berpengaruh karena saum orang. Maka as-saumu li wa ana jazilihi, saum itu untuk usaha Allah dan aku yang langsung memberikan pahalanya. Ya sejalan jalannya saum bisa nanti ngandelena bentar-bentar sama kurang kali bersama-sama belajar, sama-sama berangkat ke sekolah di kelas, nah nilainya berbeda tergantung kualitas. Mudah-mudahan dia jadi bekal kurang. Kemudian kasih gambarnya gini Ramadan teh kedaki itu kedaki. Ulah ieu mah diamalkeun di hadis eta teh Ramadan seuing ibadah. Dudunya orang yang saum ibadah. Sare we tuh. Ibu sok bicara oge sare wae di mah kesel. Ibu boga salat tara aya iman jangan teu. Jadi harusnya sering bobo wae, kalau di bobo mah memang aya waktuna. Misalnya ikut terus masak, kemudian sahur, istighfar, salat subuh, kuliah subuh, tadarusan, naik ke pedalaman, musalaman beres, istirahat heula eta. Tidurnya saja jadi ibadah karena kelelahan. Lain ngahajakeun. Ngobatur kuliah subuh jeung lain simut deui. Mugi kalor. Beres sholat lohor sare, ibu nah masak gambil aya goput. Ibu tuh masak gambil dengan nama dirinya ayah rumah makan aja di Cianjur aya goput. Ya, baca nah masak tenang masih ayah si jeletot harum. Dikerasakan orang KCI dan jarang masak kalau pada harum kan. Goput we goput. Bu. Pun dan Bapak Ibu masak jangan mahal. Ibu capek bulan Ramadan jangan mahal. Bobo gitu jangan terlibat. Kamu dianggap masak, kamu dianggap didamel, kamu dianggap sadarusan. Jadi ulah boboan maksud. Ya, hari bobo masa wajar nah. Mudah-mudahan dina sasih Ramadan aya nama urang di lingkungan Darussalam Lampung Semarang. Sanes-sanes pengumuman di Bapak Menteri Agama Pak. Sekarang masjid sudah diperbolehkan sekarang. Kuliah 7 menit atau kultum, termasuk juga kegiatan mangga, tapi dengan catatan protokol kesehatan. Ingat 5M, selalu mencuci tangan. Yang kedua adalah menjaga jarak. Yang ketiga menjauhi kerumunan. Yang keempat tentunya
selalu pakai masker, jangan lupa, dan jangan lupa membatasi interaksi dan mobilitas. Karena upami kita seperti mah ulang kata-kata cari. Tapi alhamdulillah masih tersedia angge, barangkali semangat ya. Belajarnya semangat, kudu minta bapak dah mau jajan. Jadi yang ngawas, penting saya mudah-mudahan semangat. Ada ibu nipit, simpuri guru-gurunya, ustaz-ustaz mau ulang-ulang peraturan kerja. Kami HP mudah sudah dijajarkan, ustaz nipit pun anak yang pesantren jelas kata, ayo mah. Ujung hari itu ngaji di mana? Di Pulau Wetan, mesin anyar. Sahaburuna, tapi nggak menek-menek gitu. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi generasi-generasi Quran. Tegaraos Bapak Ibu, sejam setengah. Capek enggak? Capek enggak? Ayo capek. Bapak-bapak ibu-ibu sakit rupiah oleh biasa tapi hatu nuhun karena perhatian ngapunten bila aya kelepatan sareng kirana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapak-bapak, ibu-ibu, rupiah sakit untuk biasa pakai hajur. Atur nuhun karena perhatian sarana untuk tidak ada perpatan dan kirangan. Dilojal melaksanakan ibadah saum. Mugia sadayana kurang sehat walafiat. Menciptakan rezeki kurang. Bagi orang kami biasa ibadah dan secara Ramadan secara maksimal. Atur nuhun. Hadanallah wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.